Masya Allah, eta pak nu malah salah letik encan nu dilaluhur Bandung. Ah, masya Allah. Wah, rajasa. Geus teu kudu dicaritakeun ku lamun dicaritakeun Tangerang bae rinciananna Tangerang bakal murikak bulu. Kulantaran bakal murikak bulu aing mesti jadi hileud bulu ulah. Komo nagara mah. Aduh, luar biasa. Prabowo kakarak ngajelaskeun tentang saeutik rahasia negara geus hampir-hampir. Di Indonesia teh aya aset negara anu disembunyikeun. Prabowo pernah ngautarakeun kalau ini dikelola oleh bangsa kita. Cak nyana cak Prabowo, gua mah nyampaikeun Prabowo ye. Gua kerja di Prabowo lah sagedeung ye. Hampir Prabowo. Tak, awas bahaya. Oh, paingan ngeunaheun make dasi di luhur orang aya nu kitu-kitu. Gaji mata satai ku bisa dibikin ka urang. Oh, eta mah. Ieu mah rahasia mah eta nya. Kebanyakan deui antuk. Tuh mantap waris sorotan Prabowo luar biasa lantaran nyana pernah membukakan tentang rahasia saeutik tentang eta. Oh, lamun dikelola bareng pohara. Tapi tetep bae. Ulah ajan ku nyana ge can puguh keneh bae. Jageuninganan kitu deui, kitu deui, kitu deui, kieu deui, kieu deui, kieu deui. Tah ieu ye. Wari. Allahumma ya qadiyal hajat. Bismillahirrahmanirrahim. In baya imaman lan lamun beat ya si wong ing imam. Fa'atahu maka ngawekin ya si wong ing imam. Sofkota yadihi ing nangkep tangan ing imam. Atawa tangan wong ing imam wasam rata kalbihilan buah hatine ya si wong. Yuti umaga becik nurut ya si wong ing imam inistato alamun kawasa ya si wong. Painja akharu nazi'uhu makala menteka opoka ngawaneh kang malawani akharu ing imam fadribu unukulaka maka pada mukul sirakabe ing gulu kong kang ngawaneh wakana Abdullah bin Umar ya kurulana nasabagi Abdullah kang betara nanggi Umar iku ngujabi Abdullah jam ngujabin labad atiahu nurut sirayani nejawa Abdullah ing sultan putuatillah ing dalam nurut ing Allah wangsihi fi mausiatillah lan nulayani sirahu ing sultan ing dalam mausiat ing Allah gula ba'dul ulama ngujab sabah setengah ulama wal muradu biqailhi fadribuhunu kalakhal huwa azluhu wa kharuhu la qatluhu wa mawatuhu. Tapi kandang garagun galawan ucapan kanjeng Nabi fadribu ucap-ucapin lafad fadribu unukul akhar wai godawi ya murad iku azluhu dan lungsure akhar landen pocape akhar lakotluhu oranana den mautine akhar wa mauti tegese mauti akhar. Gula badu hongan ucap sabah setengah ulama al-muradu biha qatu rasuhu wa idhabu nafasihi tawikan dan karabkan bihi kalawan kauli padudu kumegatkan sirah wa akhar dan ngilangkan nafas akhar ya dulu ala hadha kauli kan udukan ingata seikilah kauli padribu apa ucapan kangjeng Nabi pi hadithin akharin dalam hadis kang awaneh cak mujabing labad fadribu hubis sayub kain namangkana kamukul sereka bahu ing akhar kalawan pedang iku kainan imu opo mankana wongkang tinamu yama wa zahirul hadith lan utawi ya kauluhu iku zahir hadith lakin surata fi zalika yakuna lawal adlan. Tetapi dia syaratkan yang dalam mengkono mazgur apa yang tahan apa kang awalaiku adlan kang adil wallahu alamu lan uti Allah iku kang maha uni.
di dia dek jaritakeun masalah uras urus negara sakumaha kamari di akhir zaman pengurus-pengurus negara teh hampir eueuh anu araradio lain jang kepentingan rakyat lain jang kepentingan masyarakat tapi jang beuteung na jeung nafsu na hungkul nu jadi tanggelan jeung bahasa mah jang rakyat untuk rakyat dari rakyat untuk rakyat bebejana mah horengan nanti dituna mah rakyat mah diperet jang kahirupan dirina masing-masing itulah bakalna di akhir zaman. Tapi tetap bae lantaran urang dijadikeun ku Gusti Allah manusia. Sedangkan manusia teh bernegara-negara, kobilah-kobilah. Ieu negara kudu diurus ku urang. Teu meunang henteu kudu. Sebab lamun teu diurus ieu negara, engke agama bakalna acak-acakan. Nu mantak teu bisa kaluar di Islam mah agama jeung negara, teu bisa. Tapi lamun urang make berdasarkan demokrasi, negara jeung agama bakal terpisah. Bakal terpisah. Manusia ieu adalah manusia eta insan sosial. Hubunganana sesama manusia jeung lingkungan. Ditinjau bahwa manusia ieu adalah insan sosial, eta adalah ngabutuhkeun kana tata cara. Tata cara teh yakni lingkungan-lingkunganana berarti kurang kudu kitu dibangun. Lamun ditinjau manusia ia adalah manusia buatan pangeran berarti ngabutuhkeun agama. Geus lamun urang ninjau bahwa manusia ia makhluk Allah butuh aturan Allah agama ngaranna syariat. Lamun urang leuleuh bahwa manusia eta adalah insan sosial nu hubunganana manusia jeung manusia di jeung lingkungan teu bisa hirup sorangan. Kudu aya nu sejen berarti makhluk sosial ialah kudu aya penataan sosial ngaranna politik berarti politik hirup di atas negara Islam cicing di luhur negara berarti moal bisa keluar antara negara jeung agama kitulah caritana namun urang nyaritakeun syariat dek ngembangkeun agama di atas negara atuh negarana kudu ditata ku urang moal bisa kaluar ka jeung kumaha ge agama jeung negara lamun urang negara bae teu make agama acak-acakan kos kuari negara bae teu make agama korupsi terus bae maling terus bae nu zina teu dibunuh teu diranjam anu mabok teu dikukuna terus bae eta ngaranna negara teu make agama percis kos dicikupa bae kieu ngarana teu make agama. Hayu bae duit naon tah duit teh ngagabres bae. Ta eta nagara teu make agama. Ieu kos diurang ieu kos kieu nu mantak. Leuheung jelema nu hayang jadi DPR masih leuheung keneh. Siap ka neraka berarti teh jelema. Nu jadi bupati siap ka neraka lantaran geus make agama. Nu siap jadi gubernur berarti sarua jeung kieu Gusti abdi siap jadi gubernur di akhirat siap abdi dikerobokeun di neraka ge. Sarua jeung kitu sebab teu make agama. Teu make agama mana agamana atuh bari. Geus teu salat diantep. Nyanana teu pernah ngajak salat ngaranana teu make agama. Nu zina diantep teu make aturan Al-Qur'an nu karib ngaranana teu make agama. Nu mabok diantep teu aya undang-undang sesuai jeung aturan Al-Qur'an ngaranana teu make agama. Nu korupsi miliaran triliunan diantep nu maling kotok. Eta teu make agama nu kos kitu ngaranana. Tah, ieu nagara urang teh eta. Deuleuh kumaha hate, berarti nagara leumpang teu make agama. Siap ka neraka kabehan. Mulai ti RT calon neraka kabeh ka ditu. Aing mah lain ngomong lalagan beneran sih. Cek RT pan aing ngaji, ngaji tinggal ngaji. Aduh, cek RT aing mah ngaji deui minggu hadap mah sabodo. Sanungi tas yang ngaji ka dieu. Ngaji ka ditu sia jeung bupati ka ditu. Bakal korupsi kabehan sia. Deh, cek RT kiamat aing eureun bae teu ulah wakat teh lah eureun mah.
kan gitu pakai agama. Sadar sia, negara urang teh teu make agama sadar. Sing sadar lain lalagaan, mana agamana? Cenah eta ka Mekah, ka Mekah ge lain nangitaan, ngana ngana makan saukur marat doang. Hayu tanyakeun ka kandung ieu janjanaan teu ditahan tentu. Nyana makan saukur, ka Mekah sia, jual embe, jual kotok, untungna jang aing sia mah kali tur paeh kajeun. Ditundun lagi di itu, jauh jasa 12 kilo, terus saya saru aja, kalari itu siap parah, habak. Mun disompralkan teh bahasa rakyat kos gitu. Bahasa rakyat mun disompralkan teh kos gitu. Kamarekah, siya wahai orang balaraja, aki-aki nini-nini, kuaing dek ditundunnya jauh, lo siya dek parah, kajan malah mah baning paeh habak di itu. Aing ngaracun hese, maning parah ya di itu. Mata kalau mun aino paeh teh, ya teh jamaah haji, alhamdulillah. Itu bahasa. Mun dikedalkeun teh kos kitu sadar atuh teu sadar kos kitu neuk kumaha teh ja urang merantap di ditu teh tuh nu ngadengekeun usul nu ngadengekeun tah eta bahasa agamaan ieu teh nagara teh imun hayang nyaho mah kuari agama tanpa negara pasantren pasantren teh ngembangkeun agama Al-Qur'an hadis kalam-kalam ulama dijelaskan teh cuman teu bergulir secara praktis sia-sia aing-aing sia-sia aing-aing be ngaji santri ngaji mingguan beres bubar atupan teu aya anu ngondisikeun sugan aya DPR nyaritakeun salat di nagara jauh sugan atuh aya keun zakat make undang-undang zakat teh lain sakadar dicokotan haji dipake ngabangun masjid lain gitu. Maka pas aturan Al-Qur'anul Karim. Agama teh ngan sakadar dibahas di majelis taklim, dibahas di pondok pesantren, santri ngaji bari nundutan ieu kos kieu kos urang ieu. Komon di tukang mah geus beak 2 gelas kopina ge. Dengan sabar kieu ge. Teh eta keur nyaritakeun agama, tapi penerapan di nagara kan henteu, berarti agama berjalan dengan sendirinya, henteu diatur ku nagara. Lempang masing-masing. Lempang masing-masing, agama agama, lempang sorangan. Nagara nagara teu make agama. Kos kieu ya acak-acakan, mantap. Nu perlu ditangkap, teu ditangkap. Nu teu perlu ditangkap, tangkap. Lantaran henteu tek enzip. Tidak saling agama jeung negara teh. Islam mah agama jeung negara ngahiji. Gus Dur baheula nyaritakeun tidak jatuh agama dengan negara di Indonesia nya ngomong kos kitu sebab Indonesia bukan negara Islam demokrasi walaupun bagaimana tidak akan nyatu dengan agama agama jalan sendiri negara jalan sendiri pakai demokrasi tidak akan nyatu di Indonesia kecuali kecuali cek nyana nanti kalau perang dulu Gus Dur geus ngomong kitu tidak akan nyatu di Indonesia agama dengan negara agama agama jalan sendiri masing-masing yang Kristen jalan yang Katolik jalan, yang Buddha jalan, yang Protestan jalan, yang Islam duduk tempat. Aing geus sakieu kasieu mah. Artinya jalan masing-masing sebab teu dikondisikeun di nagara. Teu dikondisikeun di nagara. Eueuh aturan-aturan agama eueuh nagara teh aturan da aturan Walanda bae. Tah ieu geus kieu tah. Ngandak moal akur. Kiai salila anak ngan seukur pakai kokoset bae ku lurah, ku camat, ku bupati datang ke ku presiden ngis kokoset mah, singkir siaka ditu kiai jam wali pake Quran nama negarana lain pake negara Quran mata kiai anu mimilu dibuntut pamarentah kiai kokoset kiai dipake kokoset datenu kos gitu datang ke nyana ini kan negara kita tanggung jawab bersama kiai pun termasuk di dalamnya. Mari kita sama-sama. Siap, ya kiai. Yuk, kiai kita jalan. Ayo. Kok kecil amat? Enggak ada kendaraan ini. Oh iya dikasih gede. Iya siap, rada gede tanya. Man, kendaraannya jelek amat. Bere di mall. Ayo siap. Kiai kokoset makos gitu. Aya kendaraan. Ngehoak. Oh kendaraan. Cicing. Itu kiai nusok pakai kokoset. Biasanya kiai Golkar takut gitu. Iya tah ni negara tah. Tapi iya keur carita sekelumit takos kitu tak moal ngahiji. Datang ka kumaha ge di urang mah ieu teh moal ngahiji sebab bentuk negarana lain negara syariat tapi negara demokrasi. Demokrasi ge di urang teh encan demokrasi anu jelas. Demokrasi masih keneh abang-abangan.
demokrasi anu geus make masih keneh can jelas demokrasina ngan kieu kaayaanana kieulah buktina tetep bae negara urang keur kieu kaayaanana urang bangun tetep bae tanggung jawab terhadap negara wajib apa kudu lepas teu bisa lepas atuh lamun lepas urang jadi bupati urang jadi gubernur urang jadi presiden atuh engke Amerika nyerang ka urang tetep bae bentuk RT tenang teh jadi RT deh gua RT jadi lurah biasa lamun bisa mah nyana ge jadi lurah jadi camat bisa sesuai jeung aturan atuh panggil anak ka sorga nyana ge ngan moal lamun aya lurah aya camat aya bupati gubernur ieu teh bener-bener di Indonesia kemudian make aturan-aturan agama panggil anak ka sorga ngan moal sakali deui. Lamun aya lurah, lamun aya camat, bupati, gubernur, ieu kabeh sesuai jeung aturan-aturan Al-Qur'an, panggeulana ka surga nyana lantaran nyana pemimpin ngan moal. Henteu kumaha tuh jang teu. Tah, kos kitu. Nah, ieulah negara urang kieu kaayaanana. Tetep bae kudu aya bae lurah. Aya bae pamong, aya bae utusan bupati di daerah camat, kudu bae aya bupati, kudu aya gubernur, kudu bae mun eueuh doraka kabehan. Tetep bae tah, cak kiai boleh tah. Boleh ya kadeketan atuh cenah ieu teh. Aya geus sardi sih ku ari. Sardi. Nu mantak sedih kunaon emang kiai? Nu mantak sedih geus nyaho jasa di ditu ta tanda tangan kiai di Tangerang geus aya tanda tangan Jang Atu tolol ta kiai. Sakjana mah aing teu nyaho meureun. Nyaho di Cisoka geus aya di Blaraja geus aya nu can mah di Pasar Kemis doang can kabere duit bangun eta. Komo pandek gelanjeung sareng mah rarempag, rarempag. Ya Allah, ya Rabbi deuk dikamanakeun eta otak kiai. Deuk dikamanakeun eta pemikiran kiai. Anu nyana teh kapan dideuleukeun ku Gusti Allah salah milih lain sakadar salah di akhirat tanggung jawab si kiai dituturkeun kiai mah ku masyarakat di tukangna kumaha lamun masyarakat ye abdi mah milih ge tuntunan kiai cek kiai teh jaing mah ngajakeun tuh ngajak kiai oh. Jadi kitu kan izin mangga urang di masar di kitu loh kiai mah ajak hari tadi panggung teh gigiwan teu bisa ku kumaha. Eta kiai ngajak emang kunaon itu? Dibere duitnya, kula onom teh dibere duit. Kiai mah diberenya. Atuh dibere ge aing mah jangan seetik. Atuh dibere karena dua kali kan, tilu. Aduh geus isin lalakon lakan. Coba urang tah ngalalakon akhirat ieu mal kebel deui trek paeh. Lalakon ka ditu geus ganti isin amat mun dikitu-kitu ku masyarakat. Kuari diisin-isin ku masyarakat tapi engke di alam ku Allah maning engke di alam ku Allah daripada kuari disanjung-sanjung ku masyarakat hidup ngan saukur sajuta jua-juta cehil dan naonan tapi di akhirat dikerbekeun ka neraka. Ya Allah cak malaikat Jibril kiai yang kemarin hidup-hidupan beserta yang hidup-hidupannya berjamaah alhamdulillah kemana ya neraka siap. Coba pula pilih saya tik. Pula pilih saya tik. Yeah. Wa man baya imaman cekang yang Nabi sahaja lemah anu sumpah setia terhadap pemerintah pemimpin fa a'tahu sabqata yadihi wa samrata gaudihi sumpah setia nyana sasalaman beat sumpah mual keluar mencari dukungan lain jeung sumpah luar biasa setiana sepenuh hati buah hati nah bener-bener ngatukuh kelanjutan bangsa jeung negara khalifah yang bahula peat saya akan siap membantu Abu Bakar Siddiq di zaman Sayyidina Umar peat saya siap akan membantu Sayyidina Umar nyawa pun taruhannya jadi. Ketika Sayyidina Utsman, saya siap cek sahabat membela Sayyidina Utsman. Sasalaman beak. Geus kuku bage, hulu jadi suku, suku jadi hulu, siap beak ngaranna. Sasalaman sepenuh hati. Itu kene zaman Sayyidina Ali, itu kene zaman di zaman Sayyidina Muawiyah, Muawiyah terus eta khalifah. Kamari ge di zaman Presiden Soeharto beak.
Orang Golkar tapi tetap khusus. Kemanapun Anda tetap akan saya bantu. Sekalipun salah tetap. Kiai gekos gitu kan, saya baik. Sebab pondok saya udah dibangunkan oleh Golkar. Beat saya. Anu geus dibere mobil, beat. Anu geus dibere ka haji ke Mekah, beat. Hei kiai kiai oplo. Beat tete kos gitu zaman Golkar tah. Tah, ieu beat teh demi bangsa jeung negara nu imamna adil sesuai jeung aturan-aturan Al-Qur'anul Karim. Tah lamun aya imam dijenengkeun beat kurang. Baheula mah beat sasalaman lantaran ziroi. Kuari mah beat eta melalui pemilihan umum eta beat ngaranna. Cing ada teteh beat eta teh ngaranna teh beat urang memilih teh sarua jeung beat. Ai baheula mah sasalaman sepenuh hati lantaran ziroi. Nu milihna kuari mah kabeh sarua bae kuari ge beatkeun dengan melalui kartu. Eta teh beat. Sarua jeung kieu mun dibahasakeun mah ku ahli munadzarah mah eta ge dakwah dimdiah kan ngaranna. Jadi lamun dijabarkeun mah kieu urang milih tak kadenya teh set KSB misalnya, ieu mah SBK bae kan ieu. Cek beda ka deuleu Demokrat lain deui. Sarua jeung kieu ieu. Gusti abdi sepenuh hati memilih SBY. Akan saya gitu bantu. Apapun yang terjadi di negara ini, andai kata ada yang merusak tentang kepresidenan, tentang jabatan, tentang berjalannya negara, tentang dan lain-lain sebagainya, saya siap membela kamu wahai SBY demi bangsa jeung negara. Tak eta orang memilih teh sarua jeung kos kitu bahasana ulah pajar sambarangan teh beat maknawi secara dijelaskeun mah kos kitu baheula mah sasalaman. Demi Abu Bakar Siddiq, demi Allah, demi Rasul, saya siap membela Abu Bakar Siddiq kemanapun, dimanapun, kapanpun. Andai kata terjadi peperangan, saya yang paling dulu. Eta beat karena sasalaman sumpah setia. Terus kebelet takwa di mantu ikos gitu mangan beat nak dijero tetebeng, make paku orang. Saya beat ni karena tangan. Eta teh engke dipertanggungjawabkeun di hareupeun Allah di mahsar. Di mahsar teh pertanggungjawabkeun emang henteu dicatet ku malaikat ieu teh Raqib jeung Atid. Nah, dideuleukeun Ustaz Tat ka mana Tat? Ya, ka mana eta Tat? Ditanya alusana siap-siap, siap. Tah engke urang di akhirat. Ustaz Muhyiddin maju. Geter-geter jadi siapa ini kuwaca deh cek. Baiklah, milih, iya tah, ayo Golkaran di dia tah. Nah, iya tanda tangan, nyolok siap kan? Benar. Siap berarti nggak dukung Soeharto nya jeung Golkar. Naon sih alasan adinya? 3 juta. Terus pelaksanaan negara jeung agamana beres sampai. Kula mun teu nyaho ka dinya mah ngan saukur eta bae lah lumayan dibere minyak segala kos kare itu. Siap jaka neraka, siap teh siap ke dukung atuh. Ieu tah, beat eta teh beat bener mun. Lamun urang geus beat set, kemudian ieu teu ngalaksanakeun aturan-aturan negara, aturan-aturan agama. Urang nu geus beat teh mohon ka presiden mun di akhirat hayang salamet. Datang, Waalaikumsalam. Pak, saya kan memilih Bapak, kemudian Bapak tidak melaksanakan aturan-aturan negara dan aturan agama. Daripada saya nanti ditanya oleh malaikat munkar nakir atau nanti oleh Allah, oleh malaikat yang mewakili Allah. Nah, ini saya lebih baik bahwa saya sekarang keluar dari beat saya sebab tidak melaksanakan aturan-aturan negara dan agama. Salam. Cek presiden lu urus stres tenang budaknya. Hayu siap berani kos gitu, salam teu berani bahaya. Ji balai lalagaan emang ngaji ya. Ngaji cenah atuh ka presiden mah ge teu sanggup. Datang sia ka lurah. Asal aya tanda tangan lurah bae bahwa sia henteu ngadukung ke di akhirat bawa tam. Mama malah masih wasiatkeun habak mun aing pae eta. Tulisan asupkeun habak bisi abe malaikat maca ka aing. Wah, ini sekaluar di dan dukungan eta, itu beres ya dukungan ini.
Tapi ya dipertanggungjawabkan nu mantak ngahuleng jelema anu mikiran akhirat teh ke aing ngadukung berarti beat ye. Dihatanya di hareupeun Allah kuari keur carita leutikna 1 juta 2 juta gedena kendaraan ka dituna bisa ngabangun tapi di akhirat dikerebekeun di neraka masyaallah otak pasang tatang korak kiai ulangan seukur kituna doang ieu ci pan urang mah pamimpin ieu kumaha ieu tah aduh panjang ieu hadis ieu teh ya di dituna panjang ieu mah singkat eta kos kitu pejabaranana. Balikan deui. Jelema nu beat ka imam, sumpah setia memberikan lambaian tangan atau sasalaman dengan sepenuh hati, maka palyuteu wajib nyeuneun nurut ka pamarentah, wajib. Ini istata'a lamun mampu. Nah, lamun urang geus katukum salah seorang pemimpin nu jujur, nu adil, siap tempur perang nyawa taruhanna, andai kata aya deui nu nyieun pamimpin atawa nu hayang atawa anarkis atawa bugot ingin menggulingkan macam-macam tah di cara Islam mah bugot jelema nu hayang ngagulingkeun padahal eta teh jujur tapi deuk digulingkeun pandang urang paeh ge eta teh sorga goblok sia deuk nurunkeun presiden anu jujur nu adil aing heula yo aing diharep paeh aing mah nyawa coplok sorga tangga bela negara bangsa teh kos kitu asal nu dibela anana nyana ngabelaan urang aing urang ngabelaan nyana aing nyana teu ngabelaan urang pan eta mun ngugis kitu atuh masyaallah sakalina dibere paranti masak teh nu harejo naon gara-garana gasing beledug melulu nu korban geus loba jasa. Kamari ieu deuk naek bensin geus pahara mobil rarusakan. Eta emang demi rakyat ta lain sih kos kitu. Hayu coba lamun dicaritakeun satu persatu na masya Allah mana nyana ka rakyat. Ai rakyat ta teu meunang henteu kudu ngadukung nyana. Bere duit jang ngadukung. Teu meunang ngomong salah. Ai nyana hayang didukung, ai urang teu daek didukung. Nyieun SPPT bae. Kapai deui teu timbul. eta kumaha ta? Masyaallah, eta apa nu salah leutik encan nu dilaluhur Bandung. Masyaallah. Ih, pohara jasa. Geus teu kudu dicaritakeun ku lamun dicaritakeun Tangerang bae rinciananna Tangerang bakal muring ka bulu. Kulantaran bakal muring ka bulu aing mesti jadi hileud bulu ulah. Komo nagara mah aduh luar biasa. Prabowo kakarak ngajelaskeun tentang saeutik rahasia negara geus hampir-hampir. Di Indonesia teh aya aset negara anu disembunyikeun. Prabowo pernah ngautarakeun, kalau ini dikelola oleh bangsa kita, cak nyana cak Prabowo, gua mah nyampaikeun Prabowo ye. Gua kerja di Prabowo lah sagedeung ye. Hampir Prabowo. Tak. Awas, bahaya. Oh, paingan ngeunaheun make dasi di luhur horeng aya nu kitu-kitu. Gaji mata satai kuku bisa dibikin ka urang. Oh, eta mah. Ieu mah rahasia bae tanya. Kebanyakan deui antuk. Tuh, mantap waris sorotan Prabowo luar biasa lantaran nyana pernah membukakan tentang rahasia saeutik tentang eta. Oh, lamun dikelola bareng pohara. Tapi tetep bae ukan ajan kunyana ge can puguh keneh bae jageninganan kitu deui kitu deui kitu deui kieu deui kieu deui kieu deui tah ieu ye kuari mun ieu mah keur nyaritakeun jelema beat siap membela pada salah satu pemimpin siap tempur wajib nurut lamun mampu mun aya deui nu endek ngagulingkeun wajib ku urang ditopang supaya ulah jadi bahkan cak Kangjeng Nabi andai kata aya jelema endek ngagulingkeun seorang pemimpin anu jujur wadribu unukul akhar penggal beungna paehan berarti titah diperangan bugot-bugot mantak karita
Ingat baik ulama Kiai Haji Muzadi, hati-hati dengan bugot-bugotnya nak berbicara atas nama partai atas nama NU. Bugot-bugot eta tah. Ngan ka dituna bugotna kitu sih jana mah. Kitu. Amo dibajakeun lah kukulna lah. Balik di ka tukang berarti tang ngomong. Eta teh keur ngadukung salah seorang, kemudian eta bugot-bugot ngan Gus Dur bae. Enggak ada bugot-bugotan jana di Indonesia. Enggak ada yang jujur cek Gus Dur dia tah. Jujur ari cing pan kabeh. Gus Dur mah kos kitu, aya nu leuk ngadukung dihenteuk. Padahal ngadukungnya na. Enggak ada bugot di Indonesia macet Gus Dur tah. Sebab enggak ada yang jujur. Jadi udah aja bagaimana nanti guling-guling atuh cekna udah. Ganti lagi, nanti gue begitu lagi ini. Ngomong sakadaek dah bae ongkoh teh budak. Atuh. Kos gitu, dek dibantu, bu. Panah tak, nyana di istana teh, nundek ngabantu, pohara jasa. NU seluruh nang ngabantu, Ansor dek ngabantu, Banser dek ngabantu, Garda dek ngabantu. Di luar eta partai dek sabaran nung ngabantu ulah sampaikan kaleng saya. Cek Gus Dur apa-apa, nggak usah dibantu, saya cukup dibantu sama Allah aja, urusin kamu aja, cuyanya. Udah saya mau pulang aja, pakai celana pendek aja lah. Giliran dek dibantu mbungen pan hese di Gus Dur mah tata kos kitu tah enggak ada bugot-bugotan si Gus Dur teh ieu mah andai kata tah kos kitu seorang pemimpin dek digulingkan bodoh nu dek kagulingkeunna ngap bugot mun pamimpinna adil ieu cerita hadis ieu mah wa kana Abdullah bin Umar kayaan Abdullah bin Umar nyarita kieu atihu tunur badeh ka sultan tapi fi taatillah dina nurut ka Allah dina taat ka Allah instruksi-instruksi pemerintah tuturkeun wa sihi fi masyiatillah tapi maneh kudu nyulayan ka pemerintah lamun dina masyiat ka Allah lamun instruksi-instruksi anu masyiat ulah dituturkeun lamun instruksi-instruksi anu taat wajib dituturkeun tinggal kitu bae. Wari instruksi-instruksi anu taat, tuturkeun. Instruksi-instruksi anu maksiat, ulah. Sakitu bae. Gala badul ulama wal muradu bi qauli fadribu unu qala khar huwa azluhu wa khal'uhu laqatluhu wa mautuhu. Cik badul ulama nu dimurad fadribu unu qala khar bahasa Kanjeng Nabi cek tadi penggal. Beuheungna. Taeta azluhu wa khal'uhu majaz berarti turunkan, singkirkan laqatluhu wa mautu lain kudu dibunuh gala badhub al-muradu bihi nu dimaksud ucapan Kanjeng Nabi fadribu qad qurasihi wa idzabu nafasi buluh beneran lantaran didukung ku hadis ya dulu ala hadha qawlu bi hadisin ahar fadribuhu bisayib kaya bahasa bisayib kaya mengkama kumaha yana baik tetapi perangan wahuwa zahiru hadis cuman di hartina kieu cek urang mah yeuh eta teh bahasa naon kitu tafsiran padribuhu maksudna lamun aya hiji pamimpin kemudian aya nundeuk ngagulingkeun tah nundeuk ngagulingkeun ku urang wajib kudu diperangan sampaikeun ka dibunuh maksud dibunuh teh aya nu dibunuh beneran bunuh pokona mah aya anu bahasana dibunuh cak Kanjeng Nabi tapi nu jelas mah lain dibunuh singkirkeun ulah aya dibunuh mah tapi dikuatan ku hadis tadi bunuh ku pedang di mana bae kumaha bae bunuh tak iya teh disyaratkan lakin surito fidzalik ayakunal awal adlan pamarentahna pamimpinna nu adil jadi lamun aya pemimpin secara nasional adil pertahankan lamun aya pemimpin gitu lokal gubernur di sana adil tapi sesuai jeung aturanna pertahankan lamun aya pemimpin bupati adil pertahankan lamun aya gitu lurah adil pertahankan tapi lamun teu adil terserah rakyat dek diteruskeun mangga dek teu ge mangga jadi berarti urang teh beat membela bangsa jeung negara berarti kudu ngadirikeun pemimpin wajib ngadirikeun pemimpinna urang kudu peduli bahwa ieu negara urang jang supaya lancar agama politik nah ieu kudu dibentuk negara pemimpinna kudu nu adil teangan pemimpin nu adil beat orang melalui pemilihan umum colok orang toblos orang munti diberi duit tidak nyolok etatan blon dan amat kemarin guys ngarep-ngarep ira turunnya jajan turun kena wajin ira turun rakyatnya tolol kabeh mending muntilok ngaji menusuk ngaji ya karitu
nusok ngaji ge karitu tah. Aya dibere duit gampang teh dibere duit henteu. Jadi kepedulian padahal eta teh ya ganjaran. Mantak kuari mah. Gas, ulah make mikiran-mikiran duit. Kuari, eh, dek milih presiden. Saya presidenna. Aing mah teu perlu dibere duit. Komo leutik mah, kecuali gede. Udahlah. Teu perlu duit nah. Yes, bukan. Adil ya sana ya, adil ya. Geus, nurani urang, kaji ku urang, ye ke nyana ngomongna kumaha? Kemudian sepak terjang awalnya di mana kumaha? Oh iya berarti pemimpin pilih ke orang gitu kene gubernur. Iya pembangunan yang serada bagus ya. Kiki ayat tapak di masyarakat. Haju deh aturan anak dibandingkan jeung sajen berada bagus pilih ke orang. Kemudian bupati gitu kene. Iya ada pembangunan sekian persen persentase lumayan pilih ke orang. Eta menang ganjaran milih nak. Nah setelah kurang dipilih sesuai jeung nyana tata dina janji urang milih aiprak barang tak teu akur jeung perjanjian datang urang ka Imam Bupati. Waalaikumsalam henteu rek nanaon Imam Bupati minta tanda tangan bahwa kaluar kula tina dukungan engke daripada di akhirat engke ku malaikat kula teh. Iya mah tapang tanda tangan kan bahwa kula teh kan kula. Cak itu bae. Balik mah tau bokong kos bentang kos. Cak Bupati sial dah budak cina. Tak kos gitu. Nah iya ngaluar dukungan kan nuteh adil. Kudu jelas. Sab kumaha bala orang beat mah jelas. Atu orang keluar lagi kudu jelas. Lamun adil terus kan. Orang di alam kugus ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nah iyalah. Orang terus-terusan mual eren-eren. Pilkada, pilgub, pilkades, pilpres. Kebalik doi. Pilkada, pilgub, pil. Balik doi. Gitu bay. Pilpilan bay. Gimana eren-eren. Ya, kaya tak kudu boga aturan orang teh. Pilih sesuai nurani demi bangsa jeung negara. Negara aing ieu teh nu kudu dipertahankeun cek agama. Paeh ge sorga ieu. Agama aing ieu teh pertahankeun kudu nyieun pamimpin tapi awas nu jujur jeung nu adil. Sakitu bae. Wallahu a'lam.